Itu Gusti Baladi itu. Kulon? Sebelah kulon? Lain. Ku baju lemah tadi ke kulon itu ditutup ayah naonnya, oi. Kita kan itu gak sekali kasus pembunuhan dah itu. Aduh, kasus pembunuhan? Ke belah itu. Mana yang sedih itu? Sekali ulang dia. Awe laki. Ya tak awewe si korban nate. Mana tadi baju di kurma kecang di rumpul. Anjir. Bener tadi baju? Tadi baju pake kecang di rumpul. Motifnya naon euy kira-kira teh teh? Motifna mah bunga-bunga, aya rendaan. Tadi mah leuna nanyakeun motif cangcutna sia teh. Eta motif pembunuhan teh naon? Anja. Si Pon ini teh. Si Bedung ini tak faktur. Weh, beneran nen mana katia? Naon? Arek mana duit tu? Nanti kemana? Pan kemari mana? Ges mantuan orang. Tadi buruhan ke orang aja nak. Bahaya tu pada mata tu. Bahaya bener orang lain. Tekudu bener orang mah. Berarti mana tengah hargaan orang? Lamun tadi tarima. Amang tengah hargaan mah. Nah, mana buruh nak per 10,000? Anja. Duh, nen urang mah rudat nen euy ka kawuh urang nen teh. Rudat naon atuh? Rudat we eta diajak kawin ku urang teh euh. Cenah manehna nungguan urang mapan sedangkan ayeuna urang mobil geus boga. Motor 3 imah boga tapi anger we muun. Oh, aduh, arek itu mah lain maneh lain awewe itu lain nungguan maneh mapan lain, tapi manehna nu kurang tampan. Anja. Jadi mana geus di mana, euy? Eta geus di warung. Ari ente jam sabaraha, euy? Kenalian jam 12 pas cenah mah. Mana jamna? Pan iya lah, tadi aya pokona. Oh, tapi pantes deh euy jam 12 nya soalnya panon poe geus di tengah-tengah tuh, euy. Heeh sih. Jam rawan nya jam sakieu mah. Rawan kumaha? Oh, kieu mah aya geng motor, teh aya kieu mah. Lain maksud urang teh lain rawan geng motor, tapi jam sakieu mah rawan lapar. Anja.